Woi, ngopi sorangan bayo. Ngajak-ngajak aing yo. Wedas kopi loba amat yo. Bae ini lu. Ainan yo koruh amat yo. Kopinan yo. Hayang dia. Bae ngeui pula yo. Bah. Nyaan, wih sedap. Nah. Cala. Lain, aing minum kopi yuk. Masak goblok itu. Lu goblok mah. Itu ngopi. Yang nyahok lu kopi. Oh siap. Bang Jabrik dulu roh, buan bae. Dia jadi bikang mah dia. Aja kata baturan aing tah. Oh iya. Tuh. Kela. Nan dari ayo. Hah? Atuh keur Ngopi, ngopi. Ngopi biasa. Saya ngitung. 1, 2, 3, 4. Ieu teh manis. Ieu kopi. Ieu susu. Ieu kopi deui bari jeung beak. 4 gelas. Unu beusih hiji ge. Ieu mah aing endung. Iceun ku aing. Nah, kosong kabeh tah. Kela. Kopi nama loba dia ye. Kan eueuh nu beusih hiji kita gelas e. Rokok putih. Putih deui bari jeung beak. Iya. Mun ieu aing cocok ye. Rokok sejarah dia ieu ngaranna. Nya aneh mah. Sejarah gitu. Ulah sok nyepelekeun kana sejarah. Cek kolot heubeul ge, lamun ngabako mending rokok heubeul ulah rokok anyar. Tak ngajerit paru-paru dia. Aing beli di kroknya. Yuk. Yang berat rok betung. Ieu keur ngaropi oge ya. Ngopi. Aing kerunya aing dari Maksudna kumaha yo? gelasna karo rosong ngopi ge. Oh iya. Isi ieu yo ngebeakeun bae tadi ge. Geus beak beureung 3 gelas mah. Jadi kieu nya. Aing mah hayang ngajelaskeun kopi yo. Bako gitu dari bahan lainnya. Lamun ngopi jeung ngabako kudu nyaho filosofina. Naon eta kopi jeung bako. Jelaskeun ku ari ku aing. Ieu pan kopi beak. Lamun dia ngabako doang, atuh dia mentak ngajerit paru-paru dia. Maksudna ngajerit kumaha yo? Atuh dia bako mah penyakit nikotin. Nah, lamun dia ngopi doang deui teu hade deui. Ieu rokok kafein manjur kana dia kana manjur ngisingna moal pulen dia ngising ge. Nah, lamun nek ngabako tah dijikeun tah kudu bari ngopi. Kunaon? Ieu kopi ieu rokok eta nikotin. Dihijikeun jeung kopi jeung kafein engke jadina naon? Jadina protein. Sehat kana awak dia. Tuh kisaran nama ieu kopi bacang. Lainnya. Wah, kopi bacang. Buhay. Woi lain. Saya mah ngacak-ngacak doang ka dieu ge. Oh, mah eta mah. Kumaha ta? Geus mending ge urangnya lamun ka dieu urang talian. Susupkeun urang jero latak. Ya. Kan ya. Geus menja aing balik nya. Kandung ku dia bawa ka imah tah kandung. Aing balik heula. Geus balik itu. Oh, anek balik oge. Weh bro, lain. Nah di lobaan, aing keur sareng nyampe gudang. Nyaho aing.
es kribo ta. Kacak-kacak dong sih tadi deh. Oh, si besonnya. Nah lain mau meren. Beuh, saya eta mah bahaya jelmana. Ya telah mentok kalau tok sungsep-sungsepkeun gue. Oh, aing geus hewa teh kana saya eta. Bicol deh, bicol. Ayo, siap. Hayo dia ngomong nanek balik malah ke di deui. Salam. Iya aing naon di dak bicarakan aing kinu aing. Nyampe di balang jeung baskom aing. Sia. Kumaha ieu? Naon Bisnis kecapi aing bae di fase aku kolot aing. Surabaya aing ieu non. Bos aing na ngalahirkeun ngalahirkeun deui nan. Jadi jubur Kunaon? di cong-cong kuya na ge. Ah, kuya mah teu nyongcong. Naon pilih? Cuman ngarayap doang. Oh, meureun eta tanya. Intinya mah eta pagi telepon beberapa kali meureun 200.000 mah. Oh, laju kumaha ieu kumaha? Kumaha? Atuh ieu bisnis aing geus nuar batangna nyampe aing di fase aku kolot aing. Bodoh yo aing nyokot gas dong ya. Iya. Hei, Dia orang geus kieu kumaha? geus lah. Sol urang mung keneh balik bae. Laju ieu gelas kumaha? Geus teh sini ku si gondrong setengah ngacak doang ka dieu ge. Oh, hayu geus ge, urang balik bae.